Ari Raja Dulkarnain mah raja. Matak Lukman mah sanes naon? Nabi. Sabab statusna abid. Sayyid Lukman anjeuna dititah ku sayidna, titah mencit domba. Teras titah nyokot anu aya dina eta domba teh perkara anu pangalusna dina eta domba. Nyokot dua perkara anu pangalusna dina eta domba. Teras Sayyid Lukman nyandak domba, dipencit eta domba, teras dicandak ku Sayyid Lukman teh letah jeung hatena eta naon? Domba. Poean kadua, Sayyid Lukman oge dititah mencit deui naon? Domba kusahana, kusayidna. Ngan ayeuna mah dititah na teh piwaran nyandak pangawona anu aya dina domba. Teras mencit eta Sayyid Lukman kana eta domba, teras dicandak hate jeung lisanna eta domba, letahna eta domba. Dunungan teh naroskeun wahai Sayyidah Lukman, ketika anjeun pertama kukuring di piwarang mencit naon? Domba nu kahiji di piwarang nyandak anu pangsaena anu aya dina domba, anjeun nyandak letah eujeung hatena. Di pas mencit anu kadua oge di piwarang nyandak perkara anu pangawona dina domba, anjeun oge nyandak letah eujeung naona? Hatena. Coba ku anjeun jawab wahai Lukman. Saur Sayyid Lukman, ieu teh wahai Sayyid, ieu teh isyarah pikeun kahirupan urang. Jadi lamun urang hayang salamat, minimal jaga lisan jeung hate, jelema bakal salamat lamun geus bisa ngajaga lisan sareng hate. Lisan dijaga tina obrolan anu aya manfaatna, hate dijaga bersih ikhlas husu tawado sobar jeung syukur. Lamun hate urang bersih tina sagala perkara penyakit batin, tegesna selalu narimakeun takdir Allah. Kadua, jelema bisa cilaka gara-gara naon? Lisan. Terlalu lisana naon? Culametan lah. Ya. Cariosana teh selalu naon? Goreng, menyakiti orang atau napi suka berbicara tanpa ada manfaatnya. Maka jelema bakal cilaka gara-gara lisana. Hate, hasud, ria, sombong, sum'ah, takabur, ujub. Gara-gara penyakit, goreng nu eta jelema bisa cilaka. Matak jawaban Sayyid Lukman mah, perkara anu pangsaena lisan ejeng hate. Perkara anu pangawona genahon, lisan sareng hate. Kumaha mawa ngondisikeun lisan ejeng hate. Kumaha mawa na, lamun urang bisa mawana, ya insya Allah selamat. Jadi bahkan Sayyid Lukman pernah numpak naon himar cenah jeung budakna. Ya, budakna numpak, Sayyid Lukman nungtun. Kan aya nu ngobrol eta budak kejam gitu kan, budak kejam, beraku bapak titah leumpang ari manehna tumpak, ayeuna mah geus satu ujang di handap bapak di luhur, eta budak teu sopan, bapak teu sopan, budak lain budak teu sopan, lain bapak teu sopan, eta bapak eueuh kanyaah kana jadi anak gitu, budak titah naon leumpang ari bapak numpak himar, geus satu anu majang tumpakan kuduaan bapakna jeung budakna numpak naon himar. Ega eta himar leutik ditumpakan keduaan. Aya nu ngobrol deui. Geus satuna ayeuna mah urang ditumpakan keduaan. Barorodo jelema eta. Nya, naon himar dibawa kan kudu ditumpakan, himar mah karah dituntun keduaan. Padahal mah tumpakan. Aya tadi gambaran hirup urang. Jadi serba salah nya, hirup teh jadi serba salah. Nya, ayeuna aya ajengan usaha, ajengan hubud dunia. Ajengan teu usaha, ajengan toma. Jadi pasti salama hirup mah urang can maot mah tuluy pasti aya nu ngobrol. Kitunya, ayeuna urang can kawin ditanyakeun teh iraha kawin kesapar saparengna jawabna teh wae kitu. Ari geus kawin pasti ditanya iraha boga budak pasti gitu kan. Tara nanya iraha ayeuna kawin deui, iraha boga nu ngora tara. Pasti ditanya teh iraha boga budak. Iraha budak tambahan kitu. Ari geus boga budak, iraha ngawin ngeureut budak lamun lalaki. Ngeus ngeureut budak, iraha ngawinkeun budak. Pasti tina pertanyaan kitu. Ngeus dikawinkeun budak, iraha rek maot. Pasti
pasti jelema mah salama hirup jelema pasti moal lepas tina naon pertanyaan-pertanyaan kitu. Eta Sayyidina Luqman ke Raja Dzulqarnain mah nya waktosna walam yakun sareng teu aya fil anbiya'i di pirang-pirang nabi saha unsa istri wala abdun sareng teu aya abid wa majnunun sareng anu gelo wa sahsun sareng jalmi khubila anu ruksak. Luqmanu ari Said Luqman Dzulqarnaini sareng Dzulqarnain kana eta buktos itu Luqman sareng Dzulqarnain atqiya eta pirang-pirang anu takwa walam yakuna sareng tebuktos itu Luqman sareng Dzulqarnain pil anami eta dijalmi anbiya eta pirang-pirang nabi statusna lain nabi lain rasul tetapi statusna jalmi anu takwa ka Gusti Allah tetapi Said Luqman anjeuna berguru ka saha ka pirang-pirang nabi bahkan guruna Said Luqman teh sabarji ali alafi nabiin guruna Said Luqman 1000 nabi matak pantesnya jumlahna para nabi mah sabaraha 124.000 nabi jadi guruna Said Luqman sabaraha 1000 nabi cing loba guru mah Imam Ghazali oge 800 guruna mata kurang sok cing loba guru nya jadikeun guru saha wae tapi dengan catatan ketika urang boga guru anu lain ulah ngarendahkeun guru anu sejen tetap guru mah setiap jalmi anu geus mere ilmu ka urang statusna itu adalah guru kita wajib kita menghormati khidmat ta'dib hormat jeung taat kanu jadi saha guru ana abduman alamani walau harfan wahidan saur Sayyidina Ali kitu kan nya kuring jadi abidna itu jalmi anu mana eta jalmi teh geus masihan ilmu ka kuring lamun rek dijual rek dimerdekakeun kuring ge siap cik Sayyidina Ali pikeun jalmi anu geus masihan ilmu kaku kakuri qaulu wa ridawhan musannif khubila lapad khubila bil bina'i kalau